Kitu salah ieu lain. Mending keneh paeh we sakalian aing mah ah daripada kieu wae mah. Hah? Si Ubed. Nu ulang-ulang kitu eta budak. Bet. Kunaon deui maneh si tadi eta ku dewek ditinggali-tingali ngan ngalamun we jeung ngalamun. Ah, ieu rek teh mikiran hirup geuningan nah kieu wae hirup dewek teh euy. Kieu wae kumaha ieu teh? Kitu salah kieu lain ieu teh. Ah, bararingkung teh kudu kumaha ieu teh. Gampang mun kitu mah. Maksudna gampang kumaha, maneh dewek ieu nu ngajalan teh sakieu hesena. Pokona aya solusina. Di dinya mah kudu datang ka Bah Mod. Bah Mod. Bah Mod teh saha eta teh? Wah, Bah Mod mah pokona penanyaan edun. Pokona geus kasohor dunia internasional ge sainganna Ki Joko Bodo. Bah Mod teh. Urang hayang menta naon-naon bisa eta bisa ka Bah Mod. Eta mah. Gampang lah pokona mah jeung Bah Mod mah. Persyaratanana naon wae tah? KK, KTP. Alah, kakana teu boga urang mah euy. Atuh nginjem we anu mitoha. Eta kumaha amplop amplop pan Gampang, Bah Mod mah batur ge nu ngiridit komo bisa. Aduh. Heeh atuh yuk. Atuh bisa teh atuh atuh. Hayu hayu. Urang oge sukses kieu teh ti Bah Mod. Heeh atuh hantu. Lebih ka pamajikan ge dua. Alah. Ayeuna teh rek nambahan deui nu katilu. Alah. Urang boro-boro jang kawin ieu. Metak geus hayu tong loba pikiran. Ku dewek diantar ka Bah Mod pokona mah. Hayu atuh rek iraha kira-kira na cik. Hayu we bisa na iraha. Mun ayeuna kumaha? Hayu hayu. Ngan euy tempatna teh rada keung di jalana aduh. Alah. Kata Bah Mod leuweung percaya mah atuh. Kembae. Aduh. Kembae. Tatangkalan galade rarubak. Kembae. Cing sareak kana bulu punuk teh. Penting mah aing bisa beunghar. Ayo hayang beunghar babari atuh urang teh investasi. Oh, oh benar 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 benar. Geus hayu na ka Bah Mod. Oh, hayu lah. Ayeuna atuh yuk. Yuk, yuk. Yuk. Diantar ka Bah Mod ku ieu mah. Loba pasienna Bah Mod. Lebih ka batur ge nu hayang jadi kades dah. Lain jalanna ge meuni keung kieu aing mah geuningan. Aduh, kan urang oge ieu teh ka dieu teh. Asa kumaha tingali kai ku bararang ieu asa uyuhan. Ieu teh jauh ka. Ieu teh aya 3 kilo. Bae lah aing mah. Nu penting mah aing sabeunghar we lah. Ayo, ieu diantar Bah Mod. Keung jalanna ge meuni kieu. Ieu. Oh, ieu imahna teh nya. Ieu. Sok di mana aya imah dukun juga kieu. Lain nu agreng kieu. Ya da dukun mah da metak loba nu nanyakeun pan hayang beunghar kudu ka nu beunghar. Oh, oh bener. Lah bae aing mah geus lah. Rek kumaha ge aing mah kudu bae lah. Atuh Bah Mod teh ya. Kurang hayu atuh ah. Hayu. Sampurasun. Sampurasun. Bade ka si Abah aya Bah Mod gitu. Aduh, si Abahna ieu teh nuju aya itu tamu ngawe di lebet heula atuh. Iya tuh. Punten nya. Emang apa? Nya kieu abdi teh teh ieu ada rencana, ngajak rencana. Berarti nuju aya masalah cenah saurna teh. Kamari ge abdi alhamdulillah ku si Abah geuningan hoyong bojo nu kadua teh alhamdulillah laksana. Sugan atuh ieu si Abah oge ieu ngajodo sareng rerencangan nuju seueur pisan masalah gitu. Mun ai kitu mah urang sorang heula ya Abahna. Mangga. Sakedap aya tamu. Kang wae kata aing deh. Aya saha? Aya saha? Tamu. Cik, kang tinggal heula ka Abah. Aya naon, Jang? Aduh, Abah. Kumaha damang? Alhamdulillah, Jang. Aduh, Abah, kumaha damang? Ah, Jang. Aya naon, Jang, ieu Jang? Calik, Bah. Pulang-pulang wae loba masalah ieu teh cenah. Nya kumaha we hoyong milari pitulung ka Abah, intina mah kitu mah ikhtiaran. Ayo ulang yuk ke kamar dewek. Mangga atuh Abah. Mangga ayo. Sok kena pulang ku Abah balan ku aula negatifna. Aura, Bah. Oh. Aura negatif. Apa tuh salah Abah? Ih, wae urang sedot aulana ya. Aing ngitan apal ya mustika ah, teu percaya ah. Percanten, Abah. Percanten, percanten, Bah. Percanten. Ieu teh di Gunung Parasari ieu teh monyet ge eleh ku ieu. Nah, pusaka, pusaka. Sepeda kenapa? Namanya juga tulang aja. Bisa apa ya? Iya yakin ieu. Eh, mati, Bang Mot. Tah. Urang dibek ilmu nanya. Tah, kudu gayam hiji-hiji tah. Ini gayam, Bah, ieu teh. Mohon. Eh sambalna, Bah. Tah aya pugu naon lotek awak mah. Ieu teh digayam, Bah. Hah? Gayam nya rek di makan mah. Oh, tah eta ilmu keur ubaran mah. Entos, Bah, tos teh. Entos, Bah. Tos teh. Oh, ju, mana nih gerak bararing rezeki mah bakal mal bakal aya. Maneh amun hayang beunghar kudu nyeta hiji urang kudu gawe dua. Amun hayang ka awewe kudu ngasep. Sia kumaha gitu. Naon? Aing keur kitu mah aing teu kudu ditatanya ka si Abah tuh. Naon geus wae aing digawe. Si Abah teh tadi digawe. Aing hayang beunghar. Bisa tinggal ka aing ya. Naon? Kudu ngasep jeung ujung loba duit. Ka aing ngomong kitu. Tapi ku aing pas dicumponan aing geus usaha loba duit bener. Awewe teh daek dicalon. Ulah nya heueuh aing kitu mah tuh. Ieu kumaha aing kudu ngamplop meureun. Aduh, biayana Urang catet heula ieu. Kemang nya, Bah. 20.000, Muhun. Menyan 30.000, Terus teras sajabana 50.000, 80-eun. Ya tuh Bah, kitu mah abi bade permios ah atuh. Ya Bah, muhun mangga Bah, hatur nuhun pisan. Bah, mangga Bah. Mangga mangga jang, mangga jang. Payu. Hati-hati di jalan.